asa endek bae ka sorga asa dihareup bae ieu ka sorga pasti husnuzon urang ana inda zanni abdi bi cak Allah kulama kumaha sangkaan hamba kaula ka kaula sangkaanana aing mah ka sorga akeun aing mah asana ka neraka akeun kumaha sangka sia bae nu mantap kajeun teuing teu salat sing gede sangka aya teu isin mah jelema nu iman ka Allah ditambahan ku beramal soleh nu Allah nyaritakeun bahwa nu iman tur ngamalkeun kana amal soleh Allah janji dengan rahmatna ulaika ashabul jannah sorga lain saminggu sabulan satahun tah lain 10 tahun hum fiha khalidun tur ngalaksanakeun amal solehna teu kudu berat-berat la nukallifu nafsan illa wus asa endek bae ka sorga asa dihareup bae ieu ka sorga pasti husnuzon urang ana inda zanni abdi bi cak Allah kulama kumaha sangkaan hamba kaula ka kaula sangkaanana aing mah ka sorga akeun aing mah asana ka neraka akeun kumaha sangka sia bae nu mantap kajeun teuing teu salat sing gede sangka aya teu isin mah atuh nyana ge boga sangka boga perhitungan ieu nyana ieu boga sangka asal aing digaji atau emang digawe ieu jelema nu teu digawe diikat atawa teu digawe di kitu cinglu teu digawe tapi jana boga sangka asal aing digaji ieu daek ku galede ge moal ka jelema atuh sangka ge sarua eta Gusti Allah ngomong kos kitu teh ulah disangka lah aing mah bagus sangka bae atuh bagus sangka ge kumaha sangkana lantaran nyana ge boga rarasaan ieu boga rarasaan sakieu haji taji kumaha kira-kira ieu di ayat ji atuh deuk kumaha deui jang ngaji unggal minggu sanajan di handapeun tangkal Ambon kan salat ja atuh biasa kula mah sanajan tilok tahajud tilok bala temat tuh sakira tambahna doang ka Mekah jang geus ngazakat ja atuh osok anak atuh ja hayang sok dibabagi segala rupa aju perasaan ya atuh ieu mah eta bapae ka surga aja ieu mah eta bagus sama sangkaan kitu kan nu saurang deui Dedi lu Ded emang bagaimana ini sekarang lagi sakit iya gua lagi sakit kira-kira lu kalau sakit ke surga apa neraka tahu ya saya itu tapi kalau sangkaan sih pengen ke surga aja bagus aja deh kata kiai juga harus bagus sangka iya lu suka sholat kagak puasa suka lo kalau bulan Ramadan ini kagak juga segitu ya lu kerja apa aja itu ya sekali-sekali suka mabok juga sih ini lu sekarang lagi gimana perasaannya mau mati kayaknya gue tapi ada nggak perasaan sorga sangka sih sorga aja iya kepengen mah walaupun begini-begininya maha Allah maha gopurin waduh buka dalil tak budak ye jawara ge buka dalil tetap di jero hati nama teu biasa dibohongan dek sangka kumaha aing ngadenge di kiai-kiai nu teu salat mah ka neraka 1 juta kali aing boga sangka bagus ge hate leutik nama teu bisa dibohongan sangka teh kumaha aya korena jeung dilala kajeun ku kumaha ge ye kitu mah urang salat sok sok salat atuh sok aing mah kajeun kumaha ge jawani aing mah lamun tinggalin qada mata aing mah subuh mah qadaan melulu aing ani aing mah tak atuh geus emang sakitu bisana jeung anak aing mah jahes mah anugerah ti Gusti Allah jaing ge hudang mah tuh sok berjamaah ngan teu hudang-hudang emang nang Allah pan bohongan ku Allah teh dihudangkeun aing nyalahakeun ka Allah tolol tak budak
tapi aing kodok kan ye atuh aing gede hate tetep sorga aing eta mah deres kos kitu mah sebab salat dah siap moal ka sorga jatuh husu atuh soal husu mah dak malah lain deui eta mah bagian kiai eta mah bagian aing mah duduk husu di mana salembur aing coba dengekeun husu jeung mal aya atuh lamun hunu kudu nu husu bae maka sorga atuh mah sorga kosong nyalakeun ngarobrol bae teh si Unyil jeung si Petruk. Tetep aing bagus angka eta aing mah sabisa-bisana sakit. Tetep sia eta husum je. Aing kamari kan ngaji di Cilongok. Cak Allah lain cak kiai cak Allah la nukallifu nafsan illa usaha. Aing mah sakuran eta doang nu di tengah-tengah ku aing. Jangan ke dalil di harapan Allah. Besi Allah nanya, "Sia sabaraha taun hirup?" 60 Gusti. Kunaon teu pernah tahajud teu kabawa. Duha sarwa teu kabawa. Kunaon saya salat zuhur teu make salat sunah tetep teu kabawa Gusti. Abdi mah nu pardu-parduna bae. Kata husu pancak Gusti la nu kallifu nafsan illa wus'aha. Waduh cak Gusti Allah malaikat balangkeun ka sorga ieu mah nu kieu mah. Geus segera geus. Waduh tah batak sakuran teu kudu bade talar ieu bae hiji. Jangke di harapan Allah. Aduh, mantap jasa. Si bae lah nu kallifu nafsan illa wus'aha. Geus sakitu talar. Malah mah rakaat awal rakaat kadua eta bae pake. Salat maghrib. Jadi imam deui. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Allahu akbar. Rakaat kedua tadi bae. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Allahu akbar. Cak makmum mantep ye. Imam istiqomahkeun ye. Hebat imam ye. Kacaritakeun mah jelema nu iman terus beramal soleh memang jelas-jelas asal ikhlas. Ialah Allah ngajanjikeun ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Ketika digiring jelema nu iman tur nu amal soleh dek dikasorgakeun di hareupeun sorga teh aya tangkal kayu gede. Di dinya teh aya dua sumber cairna tina akar dipandian heula ku malaikat di dinya teh maksudna ieu nu hiji teh ngaberesan batina supaya aya ulah aya panyakit-panyakit nu hiji deui ngaberesan zahirna geus zahir jeung batin teh geus diberesihan nu mantak begitu asup ka sorga wa nazana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar datang ka jero sorga geus eueuh panyakitan jero hate teh eueuh ujuban eueuh hikduan eueuh takaburan eueuh sumadan lain sebagainya geus sesenangan we di jero sorga tanpa aya panyakit kan ngeunah jasa urang ge di dunia mun boga babaturan sombong boga babaturan tawaduk boga babaturan daek ngabela ka urang boga babaturan teu ngunek-ngunek ngeunaheun jasa urang boga babaturan teh urang perlu motor kuncina aya motorna aya dipake bae urang sia teh bebeja deui batur aing nu ieu mah geus moal nanaonnya nama kajian kuku mah ge bahkan aya duit tadinya cokot jang meuli bensin teu bebeja deui ngeunaheun jasa motor-motor babaturanna kuncina geus nawel di dinya duit teh jang meuli bensin teh teu bebeja deui jeuh babaturan urang hendak berangkat kadeuleu aya je Samsu di kantongna cokot deui mantep jasa. Oh, dorong menang sapoe balik deui ka dinya tuh. Bener bae. Cek babaturan teh. Aing geus nyangka motor aing ku sia. Heeh, duit dari cokot ja. Heeh. Aja rokok aing cokot tuh. Wih, bisaan sakira teh. Seuri pada eta urang boga babaturan kos kitu mantep jasa. Coba lamun urang babaturan, motor aing dibawa ku saya teu bebe kahayang aing bebeja atuh sia goblok sia awal sia. Enggak sah sampai di sini saja. Paneta orang teu ngeunah teh boga babaturan kos kitu. Masyaallah, kos urang boga pamajikan hatena bersih ngeunaheun biasa.
kurang dek berangkat teboga duit aya duit pamajikan cokot kurang bahkan aya emas na anting di dinya tah giwang dicokot kurang dijual kurang saminggu teu datang teu balik barang datang ngadinya neng kakak nyokot duit kulanya heeh aja eta anting dicokot deh cokot di bisi kurang mah iya tuh naon ka tadi negeti kakak ieu ngeunaheun kana hate tih sate urang Masya Allah ada lagi kakak bisa balik keneh saking geus alhamdulillah kula mah urusan duit urusan anting segala lah masa nu penting kakak aya Masya Allah tis jasa coba neangan di Cikupa kos kitu barang datang kokoprak geus dikieu-kieu bae koprak urang ge datang aing lewat mana ye aing ka hareup apa ka tengah apa ka dapur bingung aing nya geus koprak imah urang ngabangun urang tapi urang sieun balik coba pan eta tolol eta urang tapi maksakeun maneh kakak malih duit kulanya ulah tuh aing asup ulah dasarna emang turunan kakak mah teu beres tuh paman mah bapak turunan pan bapak urang bapak kolot urang ka bawa pan eta tungtung lama teu beres bae emang tolol urang Cikupa mah bloon kan panas nu aya urang Masya Allah kan mantap neangan pamajikan teh nu kos kitu tah neng neng leungit duit bolok ka ditanya diuk bae heula ka diuk kalanan nginum heula duit mah gampang diteangan Kak tapi pan kakang mun leungit hese anak-anak sadunya ieu ngan kakak bentukna ngan hiji doang kos kakak doang ih kula mah geus eueuh deui di hate kula ngan kakak doang aduh kan urang ge tiis jasa hayu atuh ka kamar hayu atuh aduh bahasa neangan pamajikan nu tiis neangan nu tiis nu ulah marah bae ka urang Masya Allah cak pamajikan lah kiai ieu bisa bae geus katara di hatena kitu bae emangnya mah teu maksud bagus di hatena maksud bagus tah di dunia mah kos kitu bae tetep boro-boro jeung babaturan boro-boro jeung pren urang dina usaha boro-boro dina politik cacak-cacak jeung pamajikan bae ge teu meunang sarasaetik dunia mah kos kitu tetapi di sorga wa naz'na ma fi sudurihim min ghillin dicabut ku aing cak Gusti Allah panyakit tu aya di jero hate urang boga pamajikan 70 sugan aya kumaha pamajikan teh aya encan tambahan pamajikan urang nu asli encan ditambahan deui tatangga urang nu salakina ka neraka pan eta bagian urang euy nu batak doakeun bae tah kan eta kan jadi pamajikan urang eta kumaha eta nyana aya panas di sorga moal aya wa nazana ma fi sudurihim min ghillin lain sorga tuh aya kene panas mah lain sorga di dunia teh urang hayang nyandung boga pamajikan 2-3 maksudna hayang jadi sorga kan abeh ieu kieu hayang jadi sorga boga panyakin boga pamajikan 2-3 opat ternyata jahanam kabeh nyana ge ngana sehatan kanu encan nyandung ulah cak aing ulah emang kunaon pepes hulu sia aing ente pan teu pepes aing geus tanggung pepes aing nya kage kada sehatan ulah coba-coba lamun sia hayang pepes hulu jandung sia nu aing ge ieu geus diganti ku batok kalapa ye nyandung kada sehatan hampir kabeh karena itu kabeh sia hayang tentrem imah tangga ulah nyandung geus hiji bae kabeh nu nyandung karitu aya nya lagi nu ngajakan nyandung abeh dicarekan nyana itu ge dicarekan ketika nyana dicarekan nyandung lah ngaranna ge babaturan deukeut akhirnya nyandung kan tah nu kolot nyarekan itu ge sarua kapang gede saya carekan kan sasalaman akur kenapa mah abeh aya batur doang hai tentrem mah nu dimaksud hayang boga imah mewah
ditendenan di sisina pancuran, ditendenan deui cai mancur, ditendenan deui taman-taman, di samping eta deui boga kendaraan, lain hiji 2 3 4 jana nyandung maksudna hayang jadi sorga. Supaya di dunia teh jadi sorga, ternyata teu jadi sorga. Balik ka ieu mah sieun. Sieun jalan mana ini? Imah nyana. Pemajikan dibiayaan ku jana. Tapi alabatan Kapolres menghadapi pemajikan teh. Aduh, Kapolres ona mah ya senyum-senyum ieu bae. Tutut bae le manyun tutut. Teu jadi sorga. Nu mantak ciptakeun imah tangga supaya jadi surgawi ulah hese-hese. Teu kumaha supaya suasanana nyaman, supaya urang ibadah ka Allah mantep. Eta nu nyandung ibadahna moal beres kajian kumaha ge. Allahu Akbar. Poe ieu aing ke mana balik ieu. Nyana schedule gilir malulu di jero hate. Mun opat teh mah, wah ieu di dieu, isu ka mana ieu? Isu ka anu, isu ka mana? Isu ka mana? Teu kumaha husuna. Gantung habak jelema kos kitu ieu. Eueuh husu, bohong kajian kumaha. Komo aju aya SMS mah tinu ngora tinu kolot. Puyeng aing cek dina teh. Ieu atuh puyeng dijieun ku saha? Ye heuy. Tuh, cek awe akur. Emangnya nama yang gitu bae panjang nama. Ieu mah keur carita di sorga mah eueuh panyakit. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar. Kacaritakeun mah jelema nu iman, jelema nu amal soleh urang kabehan geus aya di sorga. Beuh, ningali sorga nu luar biasa. Lamun diuji ku amal urang memual kabeuli eta sorga teh lantaran gedong teh ulah dihayalkeun batuna batu cisoka. Ulah dihayalkeun ieu melesteurna make pelesteran urang Garut. Ulah dihayalkeun ieu sorga teh sorga kos bangunan-bangunan kelapa gading BSD dan lain sebagainya. Sorga mah ieu batuna tina emas tina perak. Di dieu suasana teh eueuh panon poe eueuh bulan eueuh listrik dan lain sebagainya, tapi seluruh cahaya aya hese nyaritakeunana lantaran disebut beureum lain disebut hejo lain disebut koneng lain seluruh cahaya aya tajri min tahtihamul anhar dihandapeun gedong teh beuh cai-cai sing kolocor asli sorga. Ketika kurang ditambah eta cai nyamperkeun tangkal kayu teh akarna lain dihandap tapi di luhur buahna macem-macem hiji tangkal kayu teh tangkal buah misalnya lain buah doang tapi seluruh bubuahan aya di tangkal buah teh kumaha. Di hiji tangkal teh didinya teh jeruk aya, apel aya, anggur aya, cau aya dan lain sebagainya. Teu kudu dialaku urang teterekelan raga urang atuh. Tinggal di tempat di tegal di awet cau ka dieu sia. Cau datang ka urang di dahar ku urang teh geus di dahar cau jadi deui datang deui ka ditu teu kumaha. Teu ngabeakan maju beungeut urang per harina berbeda tambah ganteng tambah kasep tambah geulis. Iyalah sorga. Bidadari di sisieun urang teh ketan aya 70. Aduh nu hepe susuna. Allah. Aduh, Masya Allah, irung mararancung bibir. Aduh, geus hese nyaritakeunana. Nu mantak geus pokona mah sorga teh lain lalagaan. Bau jengkol, bau peuteuing. Kumaha sarareungit MCK di sorga mah sugan neangan WC urang eueuh. Atuh lain sorga mah sakeneh ngising keneh bae mah. Atuh hese aing ngising keneh mah pan babauan. Eueuh di ditu mah. Urang dahar bae ngilum bae teh kudu neangan MCK di ditu mah asal kesangan beres. Masya Allah, aju kesangna seungit teh. Ieu mah bener-bener sorga, penyakit batin eueuh zahir kararasep jeung gareulis per hari urang teh makin kasep makin geulis berbeda wajah, tatangkalan dan lain sebagainya ge. Hese nyaritakeunana kitu keneh sinar-sinar dihandap sing kolocor tajri min tahtihimul anhar. Geus hese nyaritakeunana bae sorga mah lantaran eta kenikmatan anu hakekin leuwih ketika urang ningali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kumaha ta urang engke ngomongna di ditu ieu urang bae heula keur carita.
barang daratang kabeh ka sorga beuh pelukan ja ente ge ka sorga. Ujang sia ka sorga ka dieu wah pelukan urang kabeh. Wih itu kiai urang wah pelukan ku bunga-bungahna uduh ieu kakarak asup ka sorga kabeh ge kararaget. Masya Allah cak Tuhan Syekh Abdul Qadir kade sia ka sorga keneh ka sorga sia ge akibat taon sia maca Syekh ulah di ditu sia maca Syekhna pasti ikhlas ja awal-awal mah yang berkat-berkat bener ka dieu keuna mah ikhlas lah cak eta teh tah ka sorga kabeh waduh geus Kangjeng Nabi aya sahabat aya kabeh parang barang asup ka sorga kumaha ngomongna wa qalu ahli-ahli surga ngomong di surga alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ieu bahasa ahli surga. Sadaya puji tangtu ka Gusti Allah Gusti nuhun ka bina-bina luar biasa abdi teh anu Gusti teh parantos tuduhkeun ka abdi li hadzal amal. Karena ia amal nu melalui amal-amal ialah abdi bisa ka sorga. Abdi amal teh iman ka Gusti iman ka Rasul Gusti. Di samping eta abdi teh terus tuturkeun syariat anu dikembangkeun ku Rasul Gusti anu terus diteruskeun ku para ulama-ulama warasatul anbiya. Abdi teh terus ngamalkeun iman melalui syariat-syariat teh. Nah, ieu nu datang ka syariat doang di dieu nu datang ka tarekat di dieu nu datang ka hakikat kabeh aya di sorga. Berbagai-bagai tahapan ke di sorga. Nu bersyariat mah aya di dieu, nu bertarekat mah aya di dieu, nu berhakikat mah aya di dieu. Kabeh ngan ka sorga tanpa aya ngunek-ngunek pan sia mah luhur amat, pan aing mah handap amat moal aya lantaran geus dicabut panyakit. Nu geus dihandap senangku dihandapna nu di tengah senangku di tengahna nu di luhur senangku di luhurna lantaran pada akhirna mah engke bisa silih sabab nu aya dihandap nu bersyariat nyaba ka nu bertorekat nyaba ka nu berhakikat engke nyaraba urang ka rasul urang nyaba urang ka Kangjeng Nabi Isa nyaba ka Kangjeng Nabi Musa ka Kangjeng Nabi Harun ka Kangjeng Nabi Yusuf ka Kangjeng Nabi Daud bahkan engke di sorga teh pan aya hiburan anu bakal nyanyina Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Wah, mantap kurang aya bahasa uluk-uluk Nabi Daud. Suarana, masya Allah, kurang ngadengekeun Kangjeng Nabi Daud di dunia bae ge kapan manuk-manuk ge cara rici di dunia ieu. Jelema kabeh ngadengekeun bahasa ngadengekeun suara Kangjeng Nabi Daud mangalalentuk bae kabeh. Sapi munding lamun keur leumpang ngadenge suara Kangjeng Nabi Daud cicing ngeunaheun jasa. Masya Allah. Tapi coba ge sapi keur leumpang ngadenge suara Haji Pendi gegerbegan. Aduh, kebo ge lamun ditanya kumaha sia ngagerebeg galedeg aya kaceuli sakieu. Tah ieu suara para jasa engke di sorga urang bisa ngadengekeun. Gantengna Kangjeng Nabi Yusuf ngeunahna suara Kangjeng Nabi Daud ngan moal aya nu pangganteng-ganteng nama iwati Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaya puji tangtu ka Gusti Allah nu parantos tuduhkeun ka abdi kana ieu amal ti mimiti iman datang ka beramal soleh abdi ieu teh lain abdi menang Gusti allazi haza jazaa'u nu abdi amr amal teh ieulah babales dayana surga. Abdi bisa asup ka surga kulantaran sabab di duniana iman jeung beramal soleh. Mun lain cacak-cacak Gusti abdi moal kieu wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Abdi sadaya teh moal meunang tuduh mun cacak-cacak gugus si Allah abdi henteu dituduhkeun mata hidayah teh mahal. Hidayah teh aku Kangjeng Nabi dicaritakeun aya hidayatul khalqi, aya hidayatul irsyad, aya hidayatul taufik. Mimiti hidayatul khalqi dibere hidayah sebagai makhluk. Ketika cicing bae horenganan aing teh aya nu nyieun Gusti Allah anu ngadamel langit bumi katut eusina hidayatul khalqi iman ka Allah bahwa Allah nu nyieun. Tapi lamun teu dibere hidayatul irsyad mangan sakikituna bae tah ka sorga mah ka sorga ngan lewat neraka heula sebab kakarak hidayatul khalqi.
ketika geus aya hidayatul khalqi manehana dibere hidayatul irsyad wal bayan, hidayah untuk menuju pituduh jeung bayan kepertelaan syariat. Hayang mondok aing teh nang saha eta hayang mondok nang Allah. Dipaksakeun ge cak bapana sia mondok bae dibiayaan ku aing ulah nyarit. Ulah hayangna ulah mikiranna naon pokona sia mah mondok bae. Teu bere hidayah mah teu betah jeung bunga. Nang Allah. Keur cicing bae batur di kamarana eta budak. Ngaleut. Ngaji ka Cilongok. Ngaji. Emang ngaji kumaha sih di situ? Atuh ngaji ngadengkeun. Diajak kayu ngaji, mau aing mesti tanya ku guru. Aing ditanya hese, ternyata bisa ngajawab isin aing. Ulah ka kitu emang ngajina saurang-saurang, lain ngadengekeun doang. Oh, emang ngadengekeun doang, ngadengekeun. Jauh ge bisa. Bisa loba nu tangga Ambon ge. Ye, coba tuh berangkat jana hidayatul irsyad. Ngadengekeun ojaheunya, tuh. Irsadna aya nu mondokna aya anu sabulan 2 bulan aya sataun aya 5 tahun aya 10 tahun kumaha dibere hidayatul irsad ku Gusti Allah. Aya nu datang ka paham amil jurumiyah sorop alfiyah bante kukudul juman terus tafsir unda hadis usul fikih dan lain sebagainya. Wah, hebat tama irsad ti Gusti Allah teh. Dek dicalonkeun beureunanan engke di lemburna jang. Naon kitu ngaranna lampu penerang. Irsadna hebat. Nah, kuari nu ngaji mingguan, nu ngaji unggal peuting di lembur masing-masing irsyad ti Gusti Allah sanajan deukeut ka majelis teh dibere hidayah ku Gusti Allah batur datang ka majelis nya mah indit. Hidayah teh mahal. Kunaon sia indit? Puyang aing majelis ngadeng ngaji malulu. Batur mah ti jauh datang mata hatena bentaknya nama anu didinya indit. Nah iya kan itu hidayah nang Allah heseta hidayatul irsyad wal bayan. Yo dititahan balik ya ceng balik atuh sia sia mondok geus 10 tahun ke bah kula mah deuk di pondok bae heulanan moal dibiayaan ku aing kajeun lah deuk sahirup-hirupna jahabi kuda kula mah lain anak abah sia kos kitu atuh. Iya tuh bonganna jahabah cenah moal ngabiayaan lain gitu sia wayah kawin umur sia geus 29 tahun. Ajen ge nang Allah ge mere ka kula lah deuk kumaha kula mah ngaji bae heulana. Lain kitu beun sia umur 35 tahun ke ditanya anak saya siapa abah-abah kan wisin mah. Geus kajeun bah kula mah ngaji bae heulanan. Wah ieu mah teger jasa ngaji bae irsyad da pohara jasa. Teu bisa dioget-oget ku mana ku bapana titah balik ke embung mah betah jasa jana di pondok. Betah jasa ngaji teh nikmat jasa indah jasa jana lamun geus ngaji datang ka HSS. Ija eta bae alfiah ge rarikes alfiah datang ka HSS bae ku jana bisa menteu. Iya guys aya nu datang ka hidayatul khalqi ngaji mah teu dibere hidayah tapi imannya na ka Allah. Aya nu dibere hidayatul irsyad datang ka ngaji datang ka bisa Allah tak urusanana. Terakhir hidayatut taufik mahal jasa. Aya anu bisa ngaji tapi teu ngamalkeun teu dibere hidayatut taufik. Nah teh saeutik ustad anu henteu salat ustad mah ustad tapi salat teu salat nyana hayang naik ti ustad ka kiai tapi teu salat blon teu tapi aya bae teh ustad nu kos kitu teu dibere taufik dicabut taufikna. Nah ieu mahal ieu hidayatut taufik keur mah bisa ngaji ngamalkeunana daek hidayatut taufik. Lamun geus dibere daek ngamal lain sakadar nu fardu jeung nu sunnah. Terus jangan ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah datang ka nyai-nyayan hatena hidayatut taufikna dibere bagian ku Allah luhur jasa sehingga diangkat jadi sholihin diangkat jadi wali diangkat jadi kutub pohara jasa tambah hidayatut taufikna. Nah nu matak hidayah teh tilu hidayatul khalqi hidayatul irsyad wal bayan hidayatut taufik. Nah iyalah ulaika ashabul jannah nu nazana ma fi sudurihim min gil di akhirat asup ka sorga nyana ngomongna beu alhamdulillah Gusti Allah teh mere petuduh ka abdi sadaya sehingga iman jeung amal soleh
nuta tadina dibere hidayah ku Gusti Allah sehingga dibere sorga deh laula an hadanallah wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah cacak-cacak teh dibere hidayah ku Gusti Allah atuh kaula teh meunang moal meunang hidayah geus ulah di aku hidayatul khalqi nang Allah hidayatul irsyad nang Allah hidayatul taufik nang Allah di tengah-tengah kristenisasi anu luar biasa justru di Amerika loba nu asup Islam dibere hidayatul khalqi ku Gusti Allah di tengah-tengah berjuang supaya jadi Yahudi jadi Kristen di Inggris loba nu asup Islam di Belanda loba nu asup Islam nang saha eta nyulusupkeun hidayah ka jero hate teu puguh teu karo pemimpin Kristen paus bisa asup Islam eta mah mahal hidayah Masya Allah sulusup asup lantaran geus boga bagian kapan di dituna tempat di sorgana nu mantak laqad jaat rasul rabbina bil haqq nyata jelas geus datang rasul rabbina rasul urang sadaya bil haqqi kalawan bener deh baheula ajakan-ajakan rasul teh bener ternyata nu di zaman Kangjeng Rasul mah nyaksian Kangjeng Nabi dakwahna setelah Kangjeng Nabi teh aya diteruskeun ku para sahabat sarua nyana ge ngomong jelas nyata Rasul teh mawa bener melalui sahabat begitu zaman tabiin di akhirat ngomong jelas nyata Rasul teh bawa bener melalui lisan tabiin terus kabelah dieuna melalui lisan-lisan ulama deh aing sok kadengikeun dina maulidan dina rajaban dina haulan ternyata bener Rasul aing teh nyata jasa Rasul bener mawa hak melalui lisan-lisan para ulama nu mantak wanudu diceluk antil kumul jannatu uristumuha wahai ahli-ahli surga tilkumul jannatu sorga uristumuha nu maneh diwaris tak sorga ieu teh bima kuntum tamalun ku sebab anjeun boga pagawean di dunia iman jeung amal soleh tuh sorga jang maneh Masya Allah di Masar urang teh melalui bendera-bendera di dinya aya bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sina Abu Bakar dibere bendera Siddiq Sina Umar dibere bendera Al-Faruq bendera kitu Sina Ali bendera jihad fisabilillah bendera Sina Utsman bendera zuhud terus bendera Sidina Hamzah bendera ulama-ulama para wali-wali Allah lantaran satu bendera diharap Kangjeng Nabi kadieuna wali-wali Allah bendera nah memeh berangkat ke surga Allah nitah ka malaikat nudu gera-gerokeun antil kumul jannatu ya urang geus siap di bawah bendera antil kumul jannatu sorga tu sorga urang geus siap wah dek diberangkatkeun Masya Allah melalui kapilah-kapilah kontingen percis urang kosdok musabako kontingen Jakarta wah kontingen Tangerang wah mun di jidah teh amat make bendera pan urang deka mobil masing-masing wah kontingen mobil satu naik urang lembur atuh pabeulit pabeulit biasa geus besi tinggalin bae padahal mah datang ka jero dihitungan deui nyangel pan hitunganna urang arab mah teu pati bisa ngitung wahid iten talata arba khamsa sitta sab'a samania tisa asyara 11 12 balik deui wahid isten talata heuy cek urang geus tadi geus dihitung la idlis kullu wahid iten talata arba geus datang ka dieu aya nu ngomong deh uskut balik deh angel urang arab begonya ada tuh bisa ngitungnya nama tuh bisa ngitung bantuan ke orang ada 1 2 3 4 la bas anta ijlis nyana deh bae wahid itsnain thalatha arba'a khamsa sitta sab'a thamaniya asyara tisa asyara 11 12 13
balik deui bae moal berangkat di pasar orang Arab aduh maksud eta naon ku kasieun hati-hati sebab eueuh hiji nyana ditangkep gas cek cenah aing mah moal dihareup heula di tukang aing mimitiana di tukang wah ieu teh dalah atuh kitu-kitu kayane jadi mobil ieu orang ieu kontingen 2 kontingen 3 ieu ge sarua urang zumara siqal ladzina taqaw ilal jannati zumara masyaallah hatta idza ja'uha wa futiyat abwabuha qala lahum salamun alaikum tibtum ya Allah ya Rabbi ngeunaheun jasa salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin kadina surat Zumar ieu di dieu tilkumul jannah cek malaikat tuh surga geus ka dulu ngemprai urang geus saya lompat bae kan wah kaulas noraga jon teh si ai tilkumul jannah cek malaikat uristumuha anu ieu surga diwariskeun jang maneh sakumaha bapak ulang paeh bae menang warisan urang bima kuntum ta'malun cak malaikat ku sebab maneh beramal soleh di dunia iman beramal soleh urang di masar keneh geus tararis tilkumul jannah cak malaikat tuh dah dulu kabeh urang woi bendera Golkaran hiji uristuha ieulah diwariskeun jang maneh surga ku sebab naon bima kuntum ta'malun ku sebab maneh di dunia beramal iman amal saleh geus tarariis urang aya pemimpin urang kan dihareup geus moal selempang ieu mah lantaran ieu kontingen teh geus puguh benderana ya Allah ya Rabbi emang kumaha kitu ieu make bahasa uristumuha kieu nu mantak make bahasa uristumuha na ahlal jannati yurisunna manazil ahli nar sanyana ahli surga teh ngawaris tempat-tempat ahli neraka sebab cek Kangjeng Nabi laisa min kafirin wala mu'minin illa walahu fil jannah wan nar manzil teu aya hiji mukmin hiji kafir eta teh ngabogaan tempat di surga jeung di neraka urang kabehan geus boga tempat di surga aya di neraka aya kafir boga tempat di surga aya di neraka aya jadi geus dicadangkeun jang balik urang mun ka neraka eta mun ka surga itu ya Allah rarempan ya urang geus boga jadi urang ku ari blok-blok na geus cek na geus jelas di itu kelurahan na geus jelas RT na geus jelas di presiden nama malaikat malik di jadi urang geus boga tempat horenganan di neraka jang pambalikan urang kabehan di surga kitu keneh geus boga tempat kabeh mukmin jeung kafir teh geus baruga tempat nah jadi saurang-saurangna boga tempat dua di surga boga di neraka boga fa idza dakhala ahlul jannah al jannata wa ahlun nar an-nar di mana-mana asup ahli surga ka surga ahli neraka ka neraka nah ahli surga geus di surga ahli neraka geus di neraka akhirat carana bakar rupiatil jannah lihanin nar diangkatkeun surga ka ahli neraka ditembongkeun surga diangkat ku Gusti Allah di neraka keur ngojae ge kabeh kararieun neuleuh surga nuker nginum susu nuker muka susu maksudna susu SGM sia mah ka mana bae tuh sablon sia mah nuker ngadahar saos segala ngadahar bubuahan dan lain sebagainya beuh indah jasa keur alalay cerak katembong ku ahli neraka atuh panazaru ila manazilihim fiha nyana neuleuh tempat-tempat nyana nu aya di surga lantaran nyana ge pan geus dibejaan tuh tempat sia nu di surga teh itu nu mantak nyana neuleuh tah dibejakeun ku malaikat hazihi manazilukum law amiltum bi taatillah ditembongkeun soteh ta ieu tempat maneh mun cacak-cacak maneh iman terus beramal soleh tah tempat sia eta pan nyeri jasa kana hate nyeri jasa percis kos urang kawin aju teu nurut ka kolot urang ngajak
kawin nangkah yang urang nya bekenya jore jol bae aya nya putih semampai jangkung Masya Allah dibejakeun ka anak urang tah pilihan abah nu jang sia teh mun sia daek mah ambobah ulah ambobah sia mawat maneh kudu geus bari mah kekepan bae tas hideung ongan sia teu nurut ka aing aing abah geus jadiakeun ta eta nu jang sia teh kumaha bah lamun kuari ganti ojol teu isa geus kawin batur atuh sia mah sok macem-macem bae geus nikmati ku sia hideung tinggal nyana bae ngap-ngapan ka duhung amat aing teu nurut ka kolot ka duhung amat aing teu nurut ka kolot takan eta cerita dunia ya ge hadhihi manasilukum law amiltu hei kafir ya tah tempat maneh tah kadeuleu ku sia geus disiapkeun baheula teh jang maneh mun maneh iman tur maneh baramal sore tah eta tempat sia oh hanyu-hanyu ngana kikieuan atuh kami ka dinya kudu hei nonsen weh malaikat jeung nonsen tidak ada teu ceuk malaikat teh sumayu qalu ya ahlal jannah ka ahli surga risuhum bima kuntum ta'malun kuari mah lantaran ieu tempat nu bogana di neraka maka warislah ku maneh tah nu baheula jang si Bill Clinton nu baheula jang si George Bush nu baheula jang si Cat Eye ucing teh atuh tah nyana lantaran ka neraka si Cat Eye kuari mah ieu tempat kosong eusian kumaha wow atuh geus kikieuan bae Haji Pendi di surga lain Haji Pendi ieu geus pede bae nyana saduantak ge urang nu urang geus pugu aya ieu tah nu batur ka neraka jang urang deui kaju tempat urang nu di neraka teh ditembongkeun deui hei kiai tah nu tah heula teh atuh neraka tempat kiai lantaran kiai kuari ka sorga tah itu neraka wariskeun habak sabodo los tah los jang sabae sakameunang kurang kitu kabehan los cenah ieu mah deusian ku artis sabodo geus ieu mah tah surat-suratna BPKB-na kabeh tah dikeun wabeh kabeh dibikeun ka malaikat balik oh geus teu hayang-hayang teuing aing mah kos kitu geus susuratanna geus kabeh panai ieu mah sabah AJB segala non kan kudu aya kitu kan surat-surat geus menjadi persulit tiba tanda tangan langsung ye atuh upah tanda tangan mana sia teh bikeun ka ahli neraka tempat urang nu di neraka kosong lantaran urang ka sorga bikeun ka kafir tempat kafir nu tadina jang nyana mun nyana iman lantaran nyana kafir kosong bikeun ka urang nu mancak ieulah bahasana teukumul jannah tu sorga uristumuha nu maneh diwariskeun sorga nu maneh mah jelas aya nu kafir nu tadina tempat nyana mun nyana ka sorga kuari jeung maneh bima kuntum ta'malun lantaran maneh baheula iman tur beramal saleh bentak kurang iman manggeus aya tinggal amal soleh teh kan butuh ilmu ngaji dina ngaji ge kan kudu ikhlas kudu nyaho wudu jeung rukunna syaratna salat rukunna jeung syaratna haji puasa dan lain sebagainya abeh naon abeh beramal solehna mantep sesuai jeung syariat kabelah dituna sesuai jeung thariqah abeh bener-bener Allahu Akbar Allah Maha Agung keagungan Allah kadeuleu ieu amal soleh nu mantak urang mah kuari dibere taufikul irsyad di samping taufikul khalqi urang dibere taufikul irsyad daek ngaji padahal mah di imah riweuh jasa jang ngawarung gitu kan ya urusan tapi lah aing ngaji bae lah geus kajian tah tinggalkeun diomean ge jak wae moal bakal untung mun untung mah aing ge moal ngaji ieu ge tolol aya tungtungan kos kitu bae tah aja kunaon ieu teh dagang pae minggu lah dagang ge rugi malulu mun untung moal ngaji ya ge aduh zaman teu beres kos kitu tah malaikat ge nganyatet da setengah hate
budak ngaji beneran tante sih ya. Nah yuk cerita uris tumuha tak dijelaskan kok bisa diwaris pan waris bak eta mah beneran mun aya nu mah horenganan kos kitu tadi nak setiap jelema boga tempat yang pengbalikan di neraka aya di sorga aya ketika urang ka sorga maka tempat urang nu di neraka wariskeun ka kafir los jang sia ketika kitu kafir ka neraka lantaran teu iman tempat kosong jang urang jadi setiap anu asup ka sorga ngabogaan dua tempat hiji nu asli dua warisan di para kafirin alhamdulillahirabbil alamin mantap ulah aya paksa-paksaan la ikrah fiddin teu aya paksaan dina agama ulah maksa urang ka budak ka Hucu ka Kristen ka je nyana daekeun atuh alhamdulillah nyana teu daekeun jatuh kege diwaris ku urang tuh sia jadi nyahopan kuari bener tuh enggak cek orang antepkeun Kristen Katolik kena ambalaya di neraka enggak atawa kajen teh urang ka neraka ge kan tempatna geus ku kafir tah begitu urang di ka neraka kan mana tempat aing cek malaikat balik kayak udah ada, tidak ada tempat ini udah ke surga aja ya boleh deh Masya Allah tinggal engke ngegro ahli surga ke ahli neraka wanada ashabul jannah beki rame bayi Masya Allah wallahu alam